Suasana kurban. Singkat pindone persiapaken sahur kurbane Bapak Haji Maswan bin Bapak Sarif. Ah, lenan ya. Nyembelehe Bapak Ustadz Jae. Jadi mohon dipersiapakan. Oh, iya gembol mah Garut. Nah. Kurban Ibu Rumayah binti Bapak Jayud. Lebih bodak kita mah nya. Lebih bodak ya jaronanya. Bapak Haji Maswan bin Bapak Sarif. Mundur. Sampai hiji ku genepan. Para panitia bocah anak atau ya jaga pada pengertian adalah terus atur nuhun ada undangan. Oh, iya, naon ieu? Ieu mah empuk, empuk ieu mah nya. Jenggotan. Dulu eta jenggotna dihendep. Oh. Kita sing bilang ngarep. Kanggo persiapan selanjutnya, persiapan kurbane Ibu Bapak Sainal bin Marsad. Kurbane Bapak Sainal bin Marsad. Sing nyembelihna Bapak Ustad Soleman. Awas, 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 awas. Tahan. Tahan royan. Eta tadina tanduk nos ngamuk eta. Tahan. Kapungkone Hajah Samiah binti Bapak Samsuri sing nyembelihna Bapak Ustad Jae. Web. Hah? Nu nontonan Web. Embe. Dan embe. Embe ge ditongton mundur Web. Panas Web. Nah, sebelah sana tuh, pindah Web. Persiapan. Awas, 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 awas. Kurbane Bapak Sainat. Suruh ulin, ulin. Singkat pindone kurbane Ibu Hajah Samiah. Tarik, tarik, tapar, tarik, tapar, tarik, tapar. Kita akan cek kambing-kambingnya ya. Bu, iya mau kambing. Bu, bodak awas nabrak ieu mah. Bu, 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 bu. Nah. Ibu Hajah Samiah sing nyembelih kurbane yaitu Bapak Ustad Jae, kapindone yaitu Bapak Suliman, sing nyembelih kurbane. Seger ke. Oh, ieu mah bodag. Bodag ieu, bodag. Persiapanane kurbane Ibu Sariam binti Benon eta mah, ha? Benon. Begarut. Eta. Iya iya, tandukna ieu mah anu gede-gede loh. Tapi nurut tapi na gede ge ieu mah nya. Tuh ngamuk. Geus dietakeun ka ieu ge bikang ngamuk bae. Oh, muda gua ya. Jantan berarti. Persiapan kurban di Bapak SK Kelas aku, kelas aku. Kurbanan dan itu Bapak Ustadz Mat-Bakti. Bapak Ustadz Mat-Bakti. Nangguh keneh bae deuleu eta mah. Kurban Bapak Sartan bin Jasimi sing nyembelih kurbannya yaitu Bapak Ustadz Saria. Tuh bersih ya, mas ngumbah ya. Bapak Ustadz Saria mohon persiapannya. Jengkotna ge dulu. Jalan cuk ieu sukuna ieu mah nya. Doang nan. Pasti emang geus. Hah? Geus kolot. Oh, kolot ieu mah berarti. Ceng. Ieu mah amuk bayo. Cicing, guys. Cicing, cicing, guys. Ngantri, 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 cicing. Oh. Nyeri. Garutnya, ieu saruanya. Nah, kampung. Oh iya. Bagus tanduk nanya. Bang. Iya ya. Ih, tanduk dulu he. Lah ngamuk dipencit. Oh iya. Nah, jadi cukur dong ieu mah nya. Di mohak. Ceker. Oh iya mah. Ceker ya. Sengaja ya mah. Ngamuk bae ya, ngamuk. Ngamuk bae teh. Kudu dilus-lus bae. Selanjutnya persiapan kurbannya Ibu Simah binti Siman. Ibu Simah binti Siman sing nyembelih kurbane ieu mah slow nih mah ya. Teu ngamuk ieu. Kampung Dungu Saur, Desa Suryanan, Kecamatan Ketia. Kami di dia baru mencicing guys. Persiapan kurbannya Ibu Simah binti Siman sing nyembelih yaitu Bapak Ustadz Ulut. Kanggo selanjutnya Ibu Sanah binti Bapak Sidik sing nyembelih Kang Ustadz Sarya. Entong ngaub dikit kagol nih kenanya susunanana gitu. Nah, lagi pencet mah. Hah? Nah, atuh ke rubah iyo. Jadi iyo. Nanti kita mau embe. Ya persiapan maning kurbane Bapak Septian. Oh iya iya memang iya. Iya mah dicukur. Embe nah dicukur. Endung ieu mah. Pedas teh mau eh. Kota talanja dulu dek leme. Kuda-kuda. Dengkekon ku ahli nama. Kurbane bayi bin Bapak Jendol. Persiapan Bu, kurbane bayi bin Bapak Jendol. Sing nyembelih Bapak Ustaz Saleman. Cekek, cekek, cekek. Yes. Kesemprot, makanya kan tuh kacai kacai jang, kacai jang.